Ketuangan naon ya. Singkong rebus. Ini oke ya. Enak. Mantap. Kieu kan hep make ke ya. Ku eta make lengan gitu ya. Kaki kaki kan. Nah, salah. Di alam itu. Sok ayeuna lamun teu dibere. Tas ieu. Kieu urang rek pedek ieu tidak mau. Terus damel enak pisan nya. Tanpa ieu ieu mah nya. Tanpa formalin nya. Mantap lah. Gula aren. Mangan. Ada. Itu ada. Itu ada. Lumayan ada. Mantap ya. Nah. Ternyata. Kabayang teh gajihan nyieun baju. Guys. Tah, ya tah gitu tah. Singkong ngangge gula ieu aren. Rasana mantap lagi. Hangat. Ngaeut. Naik di gambaran. Celapang nyanakeun euy. Bisa. Oh, tinggal di tuh. Ulan asli. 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 Urang di eta nu video kajebulan motokeun tangkal kawung tapi urang video tangkal kawung ya menang 10 bintang. Menang 13 siki bintang. Nah. Video tangkal kawung. Tah ieu teh anu disebut singkong cek bahasa yakin ieu mah euy. Cek bahasa anu sebut sumrah. Sampe. Jika nu pinang. Oh, tinggal di eta. Sep. Eta nu cek urang Jakarta naon? Sampe. Singkong. Sampe gitu. Kalau mun cek urang Sunda mah eta singkong. Eta teh. Oh, batu kaliwat supaya di dieu apa ini urang? Anu kena mah dipicen ya kade. Picen. Kagelong. Kagelong. Intina hese ngising gitu. Megod dina liang tai. Oh, picen nu kieu mah. Di alam. Gitu kita. Gitu. Masya Allah nikmat. Baraya ya.